tepang dangu serang acara matu kudongeng enteng panggobrama. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng muka tunda carius nyambung judulnya eta berikut. Ia dongeng karangan Watatang naina teh nincak bagian ke-15. Para mitra kaum dang, dongeng parantos lugi kanalika inon jeung diantir ku si jendilanya. Harita geus aya di Gunung Gede kitu teh. Mangga urang teraskeun deui maksudna inon jeung si jendil teh sanes manehna teh. Hayang aja leuwihna cenah kitu hirup teh. Hayang aya katingalina ku batur teh. Setujuanna ge awon para mitra. Hirup hayang aya katingalina ku batur padahal mah keur kapentingan urang we kitu. Yang kata ngarep batu rejajen, yang katingali bro bre bro di juru bro di panto ngalayah di tengah ima awon deta, cita-cita nu awon para mitra, padahal mah urang hayang hirup hayang nyumponan pangabutuh urang sapopoe, aduh lamun urang boga anak tangtu anak pamajikan ge, lantaran kewajiban urang anu kudu memang dinapkahan urang, mangga urang. Waktu si jendil jeung inon keur meneko bari nying hareupan pajarat. Ujug-ujug geblig cenah aya atra sora. Atra pisan sora anu ngageblig nganduka palebah mana-manana teu ka kulantaran teu ka deung ngupetkeun curuk-curuk acak. Sada sora panto ngareke. Goreng batu gede dudutupan lawang guha muka kumane. Tapi saurang ge teh wani nempo jong jonta rungkul sedang si jendil mah sajeroning keur meneko teh biritna kokoplokan. Ngadenge sora nu ngageblig jeung sada sora pantok. Puringkak-puringkak bulu punuk si jendil geus mimiti bu puringkak. Keur kitu salangsang ku si jendil kaambeuh bau menyan meni angin-angin. Datangna ti hareupeun manehanna salangsang kaambeuh kembang seungit meni melebar. Saeutik-saeutik sirah si jendil cengkak maksudna hayang ningali ka hareup. Sabab datangna bau menyan teh hareupeunana. Ana breh lenyap si jendil ngaleungeut. Ateratu putunggulan asa tepuguh rarasaan sabab hareupeunna teh aya beung kodas. Sagede domba matana gede kumisna paranyang kukuna teu beda ti kuku macan. Hatena mah hayang ngadeukeutan ka inon ngan bujur karasa asa pagi. Sakiceup peurit kodas nu katingali sagede domba teh. Ujug-ujug ngiles teu kanyahoan ka mana los. Leungit peurit bodas ngajanggelek aya makhluk cangku gede. Ngajega kalawan seuring ngagagah kandaruan ti teu beda ti sora raksa. Bagia kisanak, aya naon maksud anika make los-los ka tempat kaula ha? Kok geura caritakeun ka hareupeun kaula? Kitu kadengena ku si jendil jeung ku inon. Kok inon panghilana nemalan sedang si jendil mah rekok teh bibirna asa dirapet. Malah ngaleleper tuur duanana oyag bakat tingkus ieu ningali makhluk sakitu jangkung gedena sorana handarua. Tiang, agung pangapunten kasuhun langkung tipayun mere. Seuweu putu kumawantun tumorojog tanpa laratan. Maksud hiji mah sejajarah ka pangeursa eyang, cek inon nyarita tatagna. Diterima pangbaktian
Sanyabati kitu naon deui kaperluan Andika, ha? Rak geura caritakeun ulah didingding kelir di sindang Ciloka buruk berak hayang naon, hmm? Cek eta makhluk rumahnya kain saja bitik itu teh seueuh putu teh dongkap ka ieu teh hoyong dipang nikahkeun wae ku Eyang kana jalan karunyaan Eyang. Seg Seg ku kaula moa burung di teduna moa burung di kiwinkeun ayeuna keneh. Cek eta makhluk para mitra sigan meunah seuri babara katakan. Ari ieu anikan hiji deui rek naon? Pokna teh ka si jendil cane malan duka teu bisa pok atuh para mitra bakat kusieu. Harita mah si jendil keur ngaleleperat. Gawena ngabadugan kana siku jeung kalengan Inon atuh ku Inon dibadug deui. Geus kitu si jendil kakara ngomong kitu ge teu tatag nyarita ngadeg. Abdi mah wastama abdi deui jendil bae. Cek si jendil pugu. Lamun seug aya nu nyaksian mah sajabati Inon. Wah teh hayang seuri ngadenge omongan si jendil. Nah, Andika pake nyebut abah sagala kakaula, hmm? Ontong nyebut abah kakaula mah tapi kudu nyebut Eyang. Oh, kira caritakeun naon pamaksudan Andika datang ka dieu jendil? Sumuhun abdi teh. Kitu abah Eyang, mah abdi teh supados aya kang ditinggalieun anu sanes we tu mah. Mah si jendil. Beda jeung dimaksud ku ieu. Jadi Andika hayang aya tinggalieun baturnya. Leres mah. Mah si jendil hatena teu puguh rarasaan. Eh, ku kaula moal burung dilaksanakeun. Paminta Andika seupeul-peula mata Andika. Engke di mana ku kaula dititah bentak kakara benta deui. Sok geura peureumkeun mata Andika. Cek eta makhluk atureup panon si jendia duanana dipeureum. Sok geura bentak deui ka dieu. Rai panon si jendia dibentakeun. Geus bentak acan, ha? Para-parantos mah, tema si jendil. Lamun geus benda segera rampaan beungeut Andika sakuriling sirah Andika. Cek eta makhluk teu hararese si jendil ngarampa beungeut. Gebeg hateuna gebeg satakar kebeg. Naha irungna jadi opat atuh kitu deui punukna aya ceulian dua paranya. Didinya si jendil beuki ngadeg-deg beuki teu puguh rarasaan irung katambahan tilu jadi opat. Atuh dina punuk aya ceuli dua paranya. Ampun mana irung abdi jeneng opat mah sareng dina punduk abdi aya ceuli meni paranyang. Ampun mah abdi mah, aduh ampun. Kapan tadi jeung Andika hayang aya tinggal di ubat. Ari geus dibere ngadon ampun-ampunan Andika teh. Oh, sumun canak dewa tuh mah. Seku kaula dicopot. Eta makhluk ngagerem para mitra. Kadia saura mau geura rampaan ku Andika geus teuweuh atawa aya keneh. Oh, ngadeh. Harita si jendil ngarampa beungeut kituna teh lain deui malah mabeuki reueuh sabab irung anu asli jeung ceulina hareup. Harita teh aduh mah ulah dicanak sadaya irung sareng ceuli abdi nu asli mah mah aduh eta mah modalna sun ulah dicanak ya. Cek si jendil sedang Inon masa jeroning keur menekok. Atena hayang seuri ngadenge omongan si jendil. Tadi teulin, tapi teulila irung asli jeung ceuli nu asli aya deui. Aduh, nuhun mah aduh. Ceuli sareng irung abdi parantos aya deui ieu mah. Jadi hayang naon sabetna Andika? Wanya make los-los ka dieu lamun eueuh kaperluan hayang carabat Qur'an ka. Hayang dikawinkeun ku kaula, hm? Kumaha? Cek eta demit nanyakeun ka si jendil. Sumun hoyong kitu wae sabros ieu pun ulur mah. Tema si jendil. Seuh. Duanana ku kaula moa burung diteduh.
Asal Andika dua anakku muat, kuat nahan gogot. Namun kuat pasti Andika bakal laksana sakumanu dicita-cita. Sakit kepisan eta makhluk teh para wargi sadaya geus ngiles eueuh tapak-tapakna acan. Leulit setengah jam sanggeus makhluk tadi eueuh. Si jenia jeung Inon ngadenge sora ting auk keting aruku meningat guru. Ada puluh dua tijero guha meningas rek berit ayakan ratusna pada dagnaker. Terus kabeh ngadeketan ka si jenia jeung ka Inon. Pugu si jenia kuat kawer-weran ngompolan maneh bakat kusien jeung gila ningali berit sakit lupa. Gere sien-sien teh berit ayin ting karayap kena lahunan si jenia jeung lahunan ini. Akhirnya si jenia asa kabur pengacian. Awak ngadeg-deg kawas nunirisan. Tapi Inon maharita sigana tenang we tegedag bulu salamar tetep tagen. Sakitu awak jeung sirah di karayapan kubur. Awak si jenia di karayapan pelit aya puluhna sama lain arasup sagala kana jero baju jeung jero calana. Ugu si jenia bekitu pugu rarasaan ari katamah-tamah harita tukang aya sora awewe ciciri. Bari jeung berit bisa dating carui, tapi tekungsi sawatara jongjongan paramita. Harita, tekungsi sawatara lila berit anu sakitu ngaguruh na ngedak-ngedak lengit tanpa lebih ilang tanpa karana. Tekanya hawan ngiles na samalah nuting karayap kana jero baju, jeng kana calana singjad ngelge eweh harita. Gesidik berit areweh masih jendil ngegerneng jero dada. Gusti ma'agung nih. Gusti abdi nyuhunkeun ditang tayungan ku Gusti. Alah ieu. Lah ieu mah kuring doakeun mah. Bismillah. Gerentes sate si jenia tilituna marek babacaan ngan teu ngado nyebutkeun bismillah auzubillah. Sagala awahing kureuwas. Acan ge kareuwas geus leungit geus datang deui pikasieuneun malah leuwih-leuwih dibeurit pikasieuneunna. Harita di jero guha para wargi aya nu kaluar katingali si awewe duaan. Dedi kutang-kutang acan estu bulu cun lain bobok. Dedegan pendek barodas atu susurayun segede-gede kendi. Awak pinuku bulu ongkoh katingali nama kusi jendil awewe tapi karumisan. Cerewing geus kitu ngadondarep. Ngijining harepan Inon hiji deui manying harepan si jendil. Serengeh-serengeh makhluk siga awewe. Sarangan serengeh tului ngelela. Mata bunceli gular-gilar ciri hilesin. Jempe seri raga manglengina ngerampak keretak-tak bari teweleh. Harita teh haranga saranga serenge. Repanon si jendil dipereumkeun bari setengah di peperek. Taksiranahan kasieun. Diri teh beuki kokoprokan calana ribengku ompol geus kitu karasa. Bubuguh mah asakop dikerekeb ku eta makhluk. Geus kitu mapok eta makhluk anu hareupeun si jendil teh. Ngomong bari nyekelahan kana pigelang leungeun ngan sorana sembunyi. Ayo atuh, ulang ngawin teh jeung uling. Jeung uling sayo ulang ngawin. Ngemun geus ngawin ulang sale dina kasur. Mulu-mulu atuh ulang nyelok ka jero apa mek ngawin jeung uling teh. Oh, nanya gegejeg ngajakan asup ka jero. Ka jero guha da pugus sakuat-kuat ngajing hareupan makhluk anu sakit. Saribu kali si jendia tadi nahayang nurutan permaksudan Inon. Teu bisa nahan kasieun antukna si jendia pala babel. Walu. Si jendia ngaguak sudah marek nyebut. Aduh, aipok nyebutkin walu. Tarik naker terus ngorejat maksud narek ngejat tapi tekemat. Sabab sakit ucama demna poek mungkreng buta rata tekadilin mupet gencur-curu. Temahna si jendil mah para mitra sadaya. Harita teh. Si jendil mah apunten. Si jendil ngajengjen bari ngaroroncon sedeng Inon mah. Tetep nagen teu usik ketemali si dakap sila. Estu husu naker Inon mah lain bobohong. Teu galideur para wargi sadaya. Teu rarat-reret sabalikna si jendil. Leungit kawani leuseuh tina kaludeung. Nepi kabujurna perut-perut ngahitutan man. Nyali jirin belah tikenca ayanu make singsar wabodas ugang iyo. Teu beda ti mayit dibungkusku. Ngasau heula para wargi sadaya ngasau heula ngasau.
Kumaha nu kauninga para warga sadaya inon husuk naka tegali dere terarat reret teungut sasiku tu ngejat satunyang beas tegedag beru salamat sabalik nasi jenih lengit kawani leseh tina kalude nepi kabujur naprut prot ngaitutan mati hati ngali gigirin berarti kenca yang make sing sarwa bodas ugang igel dibeda ti mayit dibungkus kubur bekilila beki deket lenyap si jenih lengal lenyap dey gentak mati. Nek atuh harita ku si jenil katingali asara da rai-rayancaan. Daya sinar-sinar lampu breh katingali aya imah pantona bolong. Dina kituna si jenil geus teu mireseak ka inon beretak tumpat tuluy unggah ka jero imah. Maksudna marek nyumput. Sabeneran di tengah imah katingali aya simut ngalunduk. Da mikirkeun usaha-usahangan ruk dipake ngarungkupan awak. Bari ngarengkoa buni kana sirah-sirah terus naek. Memang teu karasa nyerelekna waktu ku rarasaan mah asa cikeneh nakal. Tapi buktina harita geus teu dakawan ci subuh. Hawar-hawar ku inon geus kadenge sora hayam kongkorong. Beuki lila disambung ku sora manuk raricit akhirna mah katingali rai-raian caang. Atuh inon meni ngarasa bungah guligah manehna tamat mujasmeni di eta tempat kalawan kuat nahan gogoda. Sanggeus caang inon ngarasa ruas sabab si jenil eueuh di eta tempat. Ana si jenil cenah eueuh geuning. Balik mah kitu ti heula. Sakira ku make balik ti heula ludeungan geus moal atuh. Ah meni eueuh sok ti diroga halap satoleuweung we tau dilegeun ku Rai Sanca. Atuhnya lamun signa teh mah si jenil dihakan ku Rai Sanca. Karena pasti diri aing ketempuhan ku inungna jeung ku barayana, jeung ku pamajikanana deui. Kitu dina gerentes pikiran inon bari nguniang nang. Harita inon luak diu, ningalian si jendil korosak cenah sirahin kadeng. Soran ngorosak barang ditingali kaluhur koreng monyet. Disangka masih jendil ayah dinadahan carimu. Pajengkang inon lempang kabulak kulon. Barita waleh rarat reret ana breh kasampak. Si jendil keur ngarengko dina balumbang bari ngarinu mana maneh. Aku runtah akan rimbunan maneh kuruntah dang daunan. Nucek pang rasa namah ditingalian si jendil maeta teh diimah maneh na teh disimbut. Antaran peuting asup ka jero imah kalawan ngadon ngarengkol di simbu. Padahal nu yakin mah ngadon ngarengkol dina balumpang. Bari ngarimunan maneh kuruntah dang daun. Atuh inon ngarasa kaget campur ruas ningali kaayaan si jenil kitu tuluy digegeul. Ieu. Udang ieu geus beurang. Rancang urang balik. Ieu geus beurang ieu. Inon ngagebi-gebi kulisik si jenil lilir. Nyah beunta tuluy neuteuh bari karacap geureuceuk. Geus kitu si jenil momong bari leungeunna duana naraka. Aduh, ampun, abah. Mah, ampun, aduh. Cik si jenil taksiran ditinggalian. Manehna mah si inon curiga tawa di depan. Si, moha agung, eta si jenil nepi ka kitu-kituna ka dewek. Aduh, disangka jurig cucurut sagala, ya jenil. Ya mah dewek, mah kabina-bina. Ing lalampahan teh kuasa bolo naker maneh teh. Cing sidik atuh neuleuna. Apaan teh ka dewek? Naon ngarasa keuheul harita si jenil umuk bari tetep neukeup seukeut kana beungeut. Cing saha dewek ye? Inon nanya teh. Mah inon. Okna atuh inon seuri. Ih kasebelan. Lain mah tapi dewek deuleu. Hah? Kang inon ieu teh? Oh dewek, kunaon si lain ngadon molor di dieu kitu? Mah mun sok dipacok orang itu deleg-deleg orang saja. Si magung. Aku kang inon balik ah. Bener mau kieu jadina atuh. Si jenil morejat nangkung tuluy ruak dieu. Gorobas cenah kadenge soran ngagorobas dina sirah.
Atu si jenil ngarenyag terus tangah ana brehoreng monyet ngarenyohan. Eh, si ngarenyohan lah. Ayu si dekok, si monyong, si dekok. Iu. Arita para mitra sadaya si jenil ngomong itu. Mengus atu kaneng, kau setu hidang wesi laing mah ngaruh nyarekan monyet segala. Cik. Tuh, atu dah. Ngaruh was pisan si monyong teh ngaruh ngarenyohan. Si ma. Buru-buru kang ah, sin kuring mah sin dirontok si monyong. Cik si jenil mihelaan ngalewas dituturkin ku ino. Dina leumpang na gancang keur Mahmudun meninurungku. Dan geserada jauh di Gunung Gede, harita inon jeung si jenil ngadon marani heula di hiji tampian sabab awak karasa cepat. Geus marani kalawan geus dibalaju mah terus kebat balik kalawan teu kacaturkeun di jalan. Geus tarpi deui ka panganjeunan. Di jalan keneh oge inon meni ipat-ipatan pisan ka si jenil. Ulah rek cacarita tas ngadon jarak. Tapi kudu nyaritakeun tas tiar pagawean ti kota tapi tihas. Soheula para mitra sadaya, ngasoheula ngaso. Datang ka imah pok inon cacarita kan jadi pamajikan. Jeung ka indungna yen manehtas nyar pagawean ti kota ngan teu hasil. Tapi harita inon katingalina nisigan gumbirana ka dumeh maksudna lulus teu kagoda kunaon-naon. Ongkohan inon geus gilig pisan beda deui jeung si jenil manehna mah gagal. Samalah datangna ka imah si jenil terus ngaringkuk ka gegeringan taksiran baluas tina perkara loba titingalian di tempat pangjara. Tapi sanajan bari jeung kitu keur si jenil pageuhna ka Rusia. Hatina teu betus kasasaha yen manehna tas dibawa jarah ku Inon ka Gunung Gede. Nyaan keur Inon mah sanggeus jarah ti Gunung Gede teh teu kungsi 2-3 bulan ujug-ujug katingali. Senang atuh pakayana terus mulus teu boga teu gagang kuah mabeung. Samalah pepelakan nu diburuan imah ge kaya sampeu tomat cabe jeung jaradi kadang-kadang sok dijualan. Atuk itu deh anak nuna awewe geus rumah tangga nula laki agusaha di kota. Bisa ngebantu-bantu kana keperluan nu jadi kolong. Neut kaayaan rumah tangga Inon beki maju. Ladang pepelakan percit-percit naker sok disimpen di mana geus aya sagram-gram yang dibelikeun. Perhiasan kalawan sok ditamahan ti anak. Tapi akhirna mah, tadi-tadi heureut pakeun pungsat bahan ku aya nu make bisa ngegedean sawah. Ngegade kebon. Ngagade kebon sagala tampolana nu teu bisa katebus masuk turu dijual ka maneh.
makaya inon jadi namahan sawah ge ayeuna namah make jeung ngabogaan hampir setengah hektar acan kebon di tilulugu di pelakat bangsa Palabija. Naon rupa pepelakan inon teu boleh jadi duit sakali ngiangkeun gaplegna make aya kana setengah ton. Nya kitu para mitra munggu. Sipat jalma nu tadi geus sarua kabeh nu hade teu hade kabeh nu goreng pon kitu keneh teu goreng kabeh. Samalah sok rajin aya nu sulitna aya anu sok suudon. Samode ayeuna we ka inon teh aya nu boga sangkan inon. Jadi jelma cukup pakaya teh ladang munggung. Ladang itu ladang ieu sangkan jelma nu dikira-kira. Anu kira-kirana babakuna mah ku jalan anu sirik. Ari nu jadi sangkaan kitu teh dume inon lega pakayana bari teu katingali royal. Atu dina pakena teu anu teu mewah nu hartina mah basa aja. Imah nu tadina panggung bilik cara ayeuna mah jadi robah duduk janela. Kudasar eta sangkaan jalma. Yen inon dianggap munjung teh jumeh ujug-ujug teu lega pakayana. Bari saumur-umur can pernah usaha samodaya batu. Boh dagang, boh kuli di kota. Padahal nya inon jadi senang na teh teu sabongrong jelas nama munjung. Malah ku ayeuna mah inon jadi robah sok ka aya nyur-nyuran irung kumaha we mun beurit sok nyur-nyuran kitu deui dina waktu sare. Batur mah kerek manehna mah cucuita. Lamat siga budak niu piwiwit. Sajaba ti kitu ka ayeuna keun mah inon jadi boga sifat tara kaopat. Lamun kula wargana boh pamajikanana boh anakna atawa indungna pribadi aya kasalahan saeutik ge, teu weleh saok polotot malah sok bani nyiksa sagala. Poe inon kakara balik tas neang cai ti sawahna nyampak inung keur ngarawan segon diburuan ku sabab bahe dina kolomong rek dijaitan. Ugu inon ambek ka indungna pribadi tayalian ka maesa. Ye, segon di mana teh di rabuanna itu? Pagulai jeung taneuh mah. Oh, na bari nulung ngalungkeun duduk poe ka tempat. Ugu mah teh nyaitan segon meunang ngahearkeun di wadahan ka tolomong aseung teh kalesotan inon. Temal maesa. Ing atuh sing aya kabalegan barang gawe teh kawas ring kolot teh. Awurkeun puguh deui kajarian atuh ari geus sirik mah. Teu beuki mah kana barang hakan kejok itu. Teu kitu pabehetkeun ka walungan jeung tolomong-tolomongna. Barang gawe sakitu ge meuni asa siga nu makruh komo lamun keur hakanan batur. Ieu mah yeuh. Na geunahna senang. Naha enteng ngurus pakaya? Kawas teu karasa ku sorangan we. Sakira-kira makruh mah geus atuh pepiluan barang gawe barina ge. Cicing we ngabalengkong moal kentongong. Bari ngagalendeng kanu jadi itu. Ayeuna mah buat ka ngagalendeng kanu jadi kolot. Budina meuni baketut haseum inon. Ih, lain makruh inon bari nage da lain dihaja ieu mah kalesotan. Cing aya tinimangan we atuh kawas leung ka kolot we maneh mah. Ada teh diangerkeun bae aya kasalahan sakitu ge geus teu meuni tipo polotot maneh mah inon. Deuh, emal nya. Kok teu gablek polo. Sok ngomong deui tampiling ka kalian. Inon muncul. Nah, itu rek nampiling pek we ari wani onaman mah nampiling ka aing keur jadi inung. Temal mah esa atuh puguh keur mah sifat inon tara kaopat. Ieu ditemal pisan ku inung nangan ret we inon kana ember anu meronggoh dina golodong si cai. Geblok, cai satengah ember dibanyurkeun kana beungeut mah esa. Atuh mah esa rancucut kalawan emberna. Dibabetkeuna ka kebon tuluy inon ngawak-wak meni teu sirikna tetehna. Sok ngomong deui kadinya, wejek sakalian ku aing mah. Inon, aing teh kieu-kieu inung maneh deuleuh nu ngabere gejeulkeun sirahan maneh deuleuh. Tamen asa kabina-bina teuing siah ka inung teh. Sakali tu ka inung aya kasalahan sakitu ge meuni eueuh pisan teu dimangan. Toraka deuleuh kitu-kitu teuing makana jadi inung teh siah. Cik Maesa bari ceu. Nah, kana naon make jeung toraka sagala barina oge. Geus teu jaman ayeuna mah istilah toraka teh. Lamun kitu nu jadi inung beneran teu nyieun kalakuan anu matak ngadatangkeun ka dorakaan anu jadi anak. Kakara anak doraka kapan ieu mah geus sidi gableg inung ge kaos nu kuuleun. Jadi anak jeung minantu pak pikpok barang gawe di kebon. Di mana teuing dek milu mantuan? Hayang teh atuh ieu we. Nya kahayangna teh anegleng we kaos nya besar. Eh sakira-kira ngadatangkeun pidorakaeun mah nyingkah ti dieu barina ge. Naon duas musir nu jadi inung sedeng mah esa teu nembalan deui. Leos ka imah bari ngerek tolomong di eusi ku segon meunang nyai. Geus kitu mah gero inon ngagegero Nyi Sarti. Pamajikanana nu keur moekeun gaplek di bibir. Teu hararese Nyi Sarti nyampeurkeun ka hate. Ngasoh heula.
kumaha nu kauninga parawari? Inon nepi kaluas ngusir nu jadi inu. Sedang maesah teu nema deui leos we ka imah bari ngelek tolomo di usian ku Segon menang nyaita. Geus kitu gero inon ngagegero Nyi Sarti pamajikanana nu keur moekeun gaprek di pipir. Teu hararese Nyi Sarti nyampeurkeun ka hareup. Aya naon Kang Inom? Yeuh pingkeukeun deui lamun aya pigaweun moe Segon. Boh naon tong nitah nu jadi kolot bari nage ku sorangan we atuh. Kitu nitah barudak. Mah teu nitah moekeun Segon ka emak bari nage. Teu nyaho-nyaho acan mah moekeun Segon ari kitu kumaha Kang Inom? Nyi Sarti neuh. Ieu basa urang balik tas di sawah ka sampah. Naruan Segon mayak dina taneuh. Cenah mah kalesotan moanya. Angkat Segon satolomong leutik make kalesotan sagala. Lamun kitu sakintal pantes rek kalesotan ge atawa moal ka bawah. Nu matak geus ayeuna mah tong boroning daek nitah ka anon teh. Kan jadi kolot. Kana barang gawe. Asa mah naon-naon mah carek ayeuna mah. Naon matak pidorakeun bae dasar gablek ilung teh kaos kicleuk kucleuk ayeuna. Cek inon kaliasan make nyebutkeun kaos kucleuk sagala. Kanu jadi indung sorangan atuh es. Kadengena ge para mitra ditepas ka kamarnya tangku kumaha isah kadengeun. Sakumaha basa-basa ti. Maesah ceurik asa beuki ka nyenyerian. Lamun nyaho mah aing tadi ge dicare nanti nyaho. Disangkana mah aya we di kamarna keur ngarengko. Mae da musim. Teh lamun omongan jadi kolot ulah kaliasan teh ini. Cek Nyi Sarti ngagerendeng dina hatena. Kudu ya atuh Nyi Sarti nyarita. Inon, aya nyarita teh ulah kitu-kitu teh ieu. Adek goreng ge ginung Kang Inon teh. Kucil-kucil mun kadengena ge miraung sem kitu Ulah kitu Kang Inon dia pamali. Tak waraka ngomong kitu ka kolot teh gerek. Cek Nyi Sarti para mitra ngawawadianan hari teh ka Inon. Paduli teuing naha? Emal Inon reketek bal. Aing kitu ieu. Bisin jadi inung Kang Inon boga sangkaan majalkeun kuring ngamangaruhan teu jadi salaki. Nah, urang teh bolon kitu atawa jelma teu hidang make beunang dia pangaruhan sagala ku batur. Urang geuna moal wani atuh ngagaleneng lamun gableg inung balik mah kana barang gawe. Imah kumaha rajin hidang barang gawe? Bari sinung siga nu makruh. Jadi anak di hot-hot barang gawe urus pakaian di mana teuing daek mantuan gawe ukur moyan sareng hakan heueuh pokona mah hakanan eueuh deungeuna hangat heueuh barang hak hakan eueuh deungeuna jamotrot pokona mah urang mah anu barang gawe ngurus pakaian ti brai poe nepi kareup magrib teh tara olo-olo barang hakan teh jeung naon ge teu burung asup sanajan jeung uyah ge kumaha barang hakan hayang jeung asin wae hayang jeung pindang. Gampang menyer duit teh. Jeung eta Nyi Sarti setiap malam Salasa Jumaahnya dina sesompang tunaan rujakan tujuh rupanya. Kembang tujuh rupa cai asa kerang kana batok. Sok dituna dina sesompang hanapeun baleanya. Nah, maksudna Kang make diayakeun rujakan sagala kapan sasari getara. Cek Nyi Sarti talet. Katawan ngerasa heran sabab cara-cara ti sasari inon. Make nitah nindinan rujakan jeung kembang sagala rupa di jero sesompang. Tong loba ting pertanyaan pokona mah nitah urang kudu diturut dia panitah urang eta mah urusan lalaki lah emang inon urus sakit sedengkeun para mitra Nyi Sarti teu nema deui sabab geus apal kana adat pangadatan geus salaki leos we ka jero ari inon harita tuluy-tuluy ngaleos rek katampian bari nyolenangkeun anu pas sore inon imit deui ti imahna kalawan teu bebeja heula ka diri imah. Tanya kitu kayeuna mah inon serek ini-ini tante boh kanu deket aboh kanu jauh. Di mana teuing sok bebeja heula kanu jadi anak pamajikan. Waktosna seeparamita. Tungka dia heula carios nyambung nuju duana nyaeta. Berit bodas karangna dua tatang dina bagian K15. Ulah kirang-kirang yang hapun tenira seueur kalepatanana sapunya repgat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae remus.